Alhamdulillahi ala ni'amihi az-zahirah wal batinah qadiman wa hadisan ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Al-ayah. Hadirin wal hadirat, ikhwatu iman rahimakumullah. Apabila kita memperhatikan perjalanan manusia, maka Allah Subhanahu wa ta'ala merinci kehidupan manusia sedemikian rupa, di mana manusia itu diciptakan dalam keadaan mati, lalu dihidupkan, dimatikan, dan dihidupkan untuk yang kedua kali. Makanya Allah Subhanahu wa ta'ala menerangkan dalam Al-Quran, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Bagaimana mungkin kalian ini kuput, sedangkan kami yang menghidupkan kalian setelah mati, kemudian kami hidupkan, kami matikan, dan kami hidupkan kembali. Maka kesimpulan dari ayat itu tiada lain adalah manusia diciptakan oleh Allah untuk hidup selama-lamanya. Hanya kehidupan yang selama-lamanya yang bagaimana yang diinginkan oleh kita selaku hamba Allah. Sebab kehidupan yang kedua ini ditentukan oleh kehidupan yang pertama. Oleh karena itulah jangan sampai kita selaku manusia salah berbekal untuk kehidupan yang kekal dan abadi itu. Makanya dalam kitab Mau'izatus Shahabah halaman 114 ada satu qaul dari Abu Hurairah. Ketika Abu Hurairah ini sakit parah dan hendak meninggal dunia, maka Abu Hurairah ini menangis dan ditanya oleh kawannya, ma yubkika ya Aba Hurairah, wahai Abu Hurairah, apa gerangan yang menyebabkanmu menangis? Maka jawab dari Abu Hurairah, safari ba'id wazadi qalil, perjalanan akhiratku begitu panjang, begitu melelahkan, wazadi qalil, sedangkan bekalku itu begitu sedikit. Ketika setingkat sahabat yang mulia saja
masih mengkhawatirkan bekal yang disiapkan, apalagi kita selaku manusia biasa. Sebab bukan juga namanya bekal kalau habis di tengah jalan. Oleh karenanya jangan salah berbekal, sebab bekal ini akan menentukan kehidupan yang khairun atau kehidupan yang syarrun yang akan kita terima kelak nanti di akhirat. Ibu bapak misalkan mau safar ke pedalaman hutan, kira-kira yang akan dibawa apa saja, maka tentu persiapan sedemikian rupa. Tetapi yang namanya safar ila daril akhirah, safar ke kampung akhirat itu jauh lebih lama, jauh lebih melelahkan dan panjang. Maka oleh karenanya bekal ini sangat menentukan. Nah, lantas sebaik-baiknya bekal itu apa? Makanya Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 197, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, dan berbekallah kalian karena sesungguhnya sebaik-baiknya bekal itu tiada lain adalah ketakwaan. Nah, tinggal sekarang pertanyaannya, apa gerangan yang dimaksud dengan takwa? Agar kita jangan salah persepsi. Nu kabayang takwa teh merek baju. Eta mun lebaran cenah can sah mun can make baju takwa. Apa yang dimaksud takwa itu sebenarnya apa? Sampai kita dengan rahmat Allah yang subhanahu wa ta'ala kita diberi kenikmatan dan sikapilah dengan takwa. Apa itu takwa? Jangan sampai kita sering mengucapkan kata takwa tapi yang namanya pengertian terhadap takwa itu masih tanggung. Maka kata takwa ini berasal dari kata waqo, yaqi, waqyan, wa wikoyatan, dari kata wikoya. Apa yang dimaksud dengan wikoya? Yang dimaksud dengan wikoyah itu adalah siyanatun nafsi minal mudarrati wal mahaliki au ma yuaddi ilaihima fid dunya wal akhirah. Yang dimaksud dengan takwa itu adalah menjaga diri dari hal-hal yang dapat memadaratkan dan membinasakan atau yang menyebabkan keduanya baik di dunia maupun di akhirat. Yang seperti itu namanya wikoyah. Kita beri contoh, katinggalna masih kene bingung ya, tenang. Urang contohan. Nah, kita buka Sahih Bukhari. Di dalam kitab Sahih Bukhari ada satu kitab namanya Kitabul Luqatoh, bab barang temuan. Dan ada hadis pertama yang dicantumkan adalah hadis dari sahabat Ibnu Umar. Ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau lewat di satu jalan, beliau menemukan sebutir kurma. Lalu oleh Nabi diambil kurma tersebut dan Nabi bersabda, kalaulah aku tidak takut ini adalah kurma sodako, niscaya aku akan makan kurma ini. Lalu Nabi membawa kurma tersebut
dan disimpan di Baitul Mal, inilah yang disebut wikoya. Sebab kenapa? Sebab untuk Nabi memakan harta dari sodako dan zakat ini hukumnya haram. Ketika memasukkan benda haram ke dalam perut, berarti itu sama dengan memasukkan kemadorotan dan kebinasaan dalam diri kita. Makanya Nabi itu tidak memakannya dan menyimpannya di Baitul Mal. Itu adalah wikoya. Kayak kagamar Pak, Bu. Sakali deui urang contohan. Nah, misalkan ibu bapak sedang jalan di sekitaran GBA, nemu uang 500 perak budug di duitnya. Kira-kira mau diambil nggak uang receh itu? Mau, dinusolokan nih. Mau diambil nggak? Tidak akan ada, tidak akan diambil. Ayam manggih 500. Lalu ternyata sekarang bapak sedang jalan di sekitaran GBA, ada uang 100 ribuan sagepok, 5 juta ditinggal teh murah di sisi jalan. Canak moal? Hah? Aduh, culang cileung sepi euy. Tunggu poenya aku sampean anu katuhu culang cileung canak sakuan. Dinu hate dasar rezeki budak soleh. Padahal lain rezeki budak soleh duit batur. Nah, lalu bapak ambil uang 5 juta ini melebetkeun kana saku. Ukuran hawa nafsu mending dikembalikan pada yang punya, mending meuli HP anyar. HP anyar plus kuhota. Ngabaso jeung rodana kabeuli eta mah. Ukuran hawa nafsu. Lalu aya nini kolotnya, pulang anting nini kolot teh. Aya nu ngora keneh Pak, Nini Karlina ngora keneh. Nah, aya nini kolot pulang anting bari ramisak ceurik. Ari emak kunaon tita tadi pulang anting, mah teh murah duit. Sabaraha teu gede 5 juta. 5 juta murah teras we ku ibu teh. Kela artosna kumaha mah? Beureum sadayana campur henteu, beureum sadayana aya tulisan keneh di dinya oge ti Bang Anu. Oh, berarti ya artosna nu emak 5 juta teh ieu cenah. Kapan ti mana tadi murad paling dituduh. Alhamdulillah, ukuran hawa nafsu mending kita pakai, tapi kita berikan kepada pemiliknya. Itulah wikoya, menjaga diri dari hal-hal yang dapat memadorotkan, membinasakan atau menyebabkan keduanya di dunia dan akhirat. Itu namanya wikoya. Hiji deui meh jelasnya orang contohan. Tas rada nyai-nyayan. Aya beray-berayanya ya, hiji deui contohan. Ibu bapak pernah dengar kisah tragedi buah apel? Aya lagunya. Lagu Robani asa nama dinu nasid. Eta kacaritakeun sim geuring ngaos dina kitab tarikh upami telepat mah dina kitab Syiarul A'lam An-Nubala. Dina eta kitab diuningakeun aya hiji pemuda mapai walungan. Naha nya mapai walungan mapad dina kaayaan lapar. Teras weh aya apel kabawa palid langka lapar canak we langsung neme seep satengah didinya sadar yen apel teh sanes nu anjeunna. Astagfirullahaladzim. Dipilari we eta di mana kebon apel teh kapenak, nyusuri eta kebon teh dugi ka 3 poe lamina. Kira-kira lamun bapak nu nuang buah apel eta rek dipilari rek mulang. Piraning sasuap mending balik. Mun urang gitunya.
Tapi eta pemuda teh milari teras di mana ieu kebon apel aya pernah. Dina eta kitab dugi ka 3 dinten lamina menelusuri sungai di mana kebun apel itu. Bertemulah dengan penjaga kebun apel dan dikatakan apa yang terjadi. Saya dalam keadaan lapar, lalu ternyata ada apel tuan yang terbawa oleh sungai, lalu saya makan setengah dan saya datang ke sini mau minta dihalalkan. Lalu kata yang jaga kebun, tongka abdi. Nah, ada abdi mangan sakadar nungguan wungkul kanu bogana. Di mana bumina tuh di ditu paling ge sabaraha dinten mapah lah. Angkat deui ka ditu milari nu gaduhna. Cik lamun urang kumaha balik jauh. Urang mah balik ke jauh. Deui lari ka penata nu gaduhna. Lalu ngobrol nerangkeun kisahna, akhirna ceuk eta nu gaduh kebon apel. Heug, saya akan halalkan setengah apel yang engkau makan. Tapi ada satu syarat, kamu harus menikahi putri saya. Sok bapak kersa pak? Wah jalan. Tapi putri saya itu buta, tuli, bisu, lumpuh. Ngahulang weh kita si pemuda. Nah pirani ngadahar apel sapoto. Apa bikin mending balik urang mah. Tapi da teu kitu da jalmi soleh si pemuda eta. Teu aya deui pacaran nu lain, teu aya eueuh ngan eta hiji-hijina sok mun hayang dihalalkeun kawin jeung budak kaula. Akhirna mah kapaksa. Singkat cerita jadi we nikah, mana horeng murang kali istrina buta, tuli, bisu, lumpuh itu hanyalah makna kiasan. Pas ditinggal teh Allah geulis kabina-bina. Mata urui tagiwur lah pokona mambu. Dalam arti cantik luar biasa. Ternyata matanya buta, matanya belum pernah dipakai maksiat. Telinganya tuli, belum pernah mendengar kata-kata buruk. Dan yang namanya dia tidak bisa bicara, tidak pernah berkata kecuali yang baik. Dan kaki tangannya lumpuh, tidak pernah digunakan untuk melakukan dosa. Akhirnya lahirlah dari pernikahan itu seorang anak laki-laki yang bernama Imam Abu Hanifah. Oh, karek apa? Itu adalah ibu dan bapak Imam Abu Hanifah. Ternyata dengan sikap wikoyah ini, bapak Imam Abu Hanifah rela jalan berhari-hari asal minta dihalalkan karena ada makanan haram yang masuk ke dalam tubuh. Sikap yang menyebabkan seperti itu tiada lain adalah sikap wikoyah. Maka yang namanya takwa itu ja'lun nafsi fi wikoyatin, menempatkan diri berada pada wikoyah. Mun hirup berprinsip nasiga kitu ta eta takwa. Maka akan ada kesesuaian makna ketika sahabat Umar bin Khattab bertanya kepada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu sahabat Nabi, nu mana secara ukuran fisik itu ganteng pak. Ubay itu kasep kacida. Dan yang kedua suaranya itu merdu. Dibandingkan sahabat yang lain, suara Ubay itu tidak kalah dari Abdullah bin Mas'ud, merdu. Satu ketika saya baca dalam hadis riwayat Imam Abu Dawud, Nabi SAW membacakan ayat kepada Ubay bin Ka'ab. Hei Muhammad, bacakanlah ayat ini kepada Ubay bin Ka'ab. Lalu Nabi ketemu dengan Ubay, Nabi membacakan ayat tersebut, lalu Ubay bin Ka'ab menangis dan berkata, Sammani Allah
wahai Rasul, Allah nyebut nama saya. Lalu kata Rasulullah, na'am, Allah menyebut namamu. Satu kebanggaan besar ketika Rabbul Alamin menyebut nama kita. Cuman terkadang yang jadi bahan tadabbur itu adalah banyak kita itu banyak membuat Allah bangga atau justru banyak membuat Allah kecewa. Ini yang harus jadi bahan tadabbur kita. Makanya kan ada satu ungkapan, satu lirih doa yang sederhana tapi bagus. Doanya begini, ya Allah, maafkanlah hamba yang ibadahnya tidak sebanyak permintaannya. Ibadahna sampret, pamentana murudul. Boleh? Boleh. Salat tahajud sarokaat, subuh kadang kaberangan, menta surga Firdaus kengeng. Kengeng teu Pak? Mun keur salat subuh kaberangan teh Gusti. Lebetkeun abi ka surga Firdaus, salat subuh 6:30. Kengeng. Si kira-kira malaikat komen kumaha? Malaikat komen tuh boga pikiran. Moal malaikat mah moal komen kitu. Dicatat Gusti tuh hamba Gusti nu itu nu salat subuhna minang 6:30. Nyungkeun lebat surga Firdaus ya Allah. Dijabah moal. Nah, dijabah moal. Dijabah dan cek Allah ud'uni astajib laku. Kumaha carana Allah ngajadikeun urang ahli surga Firdaus? Kumaha Allah we carana ulah urang nu ngatur. Mata hirup karasa riweuh teh lantaran nu kuduna bagian Allah urang sok ngilu ngatur. Riweuh capek kana hate. Sok sakali deui. Bae di sakali deui mah. Nah, jadi hirup karasa riweuh, karasa capek teh lamun urang sok ngilu ngatur urusan Allah. Keun we atuh kumaha Allah? Urang nu riweuh. Naon atuh tugas urang laksanakeun we naon nu parentakeun ku Allah, sesana kumaha Allah. Nah, pongan capek teh da sok ngilu nguruskeun urusan Allah. Nu lain urusan diuruskeun nya moal ka atanagaan atuh. Tongkeun urang Nabi Sulaiman panjungkeun Gusti ku abdi we bagikeun rezeki alhamdulillah cek Allah moal mampu anjeun mah moal cicing. Nah urusan ieu mah urusan kaula. Nah maka nu namina sifat wikoyah urang hirup nganggo wikoyah nu kitu namina takwa. Matak nalika Umar bin Khattab tumaros matakwa Allah ye Ubay ari takwa Allah ka Allah teh kumaha? Ceuk Ubay bin Ka'ab ye Umar lamun anjeun leumpang di hiji jalan nu poek mongkleng bari di jalan teh loba cucuk jeung beling leumpang rek kumaha? Ceuk Umar nya bakal hati-hati atuh kitu mah. Matak saur Ubay bin Ka'ab heueuh kitu ngaranna takwa ka Allah teh. Urang hati-hati dina ngalengka bisi urang tumiba kana naon nu haram kana perkara-perkara nu matak binasa jeung ngamadorotkeun ka urang dunia akhirat nu kitu namina takwa. Tah eta patarosan kahiji tos kawaler naon ari takwa. Nu kadua naha Allah beut ngajadikeun takwa sahade-hadena bekal. Naha mana horeng bakal aya 12 jawaban nu janten sebab Allah ngajadikeun takwa sahade-hadena bekal. Kahiji urang bakal kengeng al-madhatu wassana, sanjungan dan pujian dari Allah. Saat Allah Subhanahu wa ta'ala wa in tasbiru wa tattaqu la
fatattaku fa inna dzalika min azmil umur. Mun mah anjeun teh sabar. Ciga pengertian sabar deui kan sok seueur nu lepat persepsi. Dicabok pipi nu kenca mangga atuh bade nu katuhuna sakantenan. Nah hadapan abi mah jalmi sabar. Eta masane sabar, cilepeung nu kitu. Ibu misalkan nyeri waos nu kenca hiji, nu katuhu hiji, katinggalna teh meuni pipi teh nya ngagungan. Penak jeung tatangga ibu nyaan nuju bungah meureun nya. Eta pipi dugikeun ka agung kitu wah cigana mah nuju bungah ieu mah. Sari ibu teh lain bunga keur nyeri waos bareuh ieu teh. Nah, maka tos lalanong acan-acan. Ka dokter acan, ngaleut obat acan. Naon atuh antepkeun we da abi mah jalma sabar. Pan sanes kitu sabar mah mun nyeri waos eueut lanongna tah eta namina sabar. Ikhtiar heula neme urang aya kakuatan nampi kodok-kodar Allah tah eta namina sabar. Wa tataku jeung anjeun takwa fa inna dzalika min azmil umur satamana eta teh di antara perkara nu patut diutamikeun. Nalika urang geus sabar jeung takwa berarti urang teh jalma nu disanjung, dipuja, dipuji ku saha ku Allah. Lamun urang ibadah hayang dipuji ku papada jalma nu kitu pan ria, hayang kadenge ku jalma nu lain nu kitu pan sum'ah, tapi nalika urang hayang disanjung dipuji teh ku Rabbul Alamin nu kitu mah diparentahkeun ku Allah. Nu kadua al-hibdu wal harasatu minal a'da. Urang teh bakal dijaga diriksa timang pirang-pirang musuh. Islam kerek dihancurkeun ti jero jeung ti luar. Ku di jero dihancurkeun, kuno di luar rek dihancurkeun, maka kumaha sangkan urang kengen pitulung Allah, kengeng al-hibdu wal harasatu minal a'da teh wa in tattaku wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum syai'an. Kalaulah kamu bersabar, kamu bertakwa, tipu daya mereka itu tidak akan memadorotkanmu sedikit pun. Sebagus-bagusnya rekayasa, Allah akan berikan rekayasa yang lebih baik. Sebagus-bagusnya makar, Allah akan balas makar mereka. Syaratnya kita sabar, kita bertakwa, sisanya adalah Allah yang akan memberikan penjagaan kepada kita. Yang ketiga, yang akan Allah berikan kepada kita ketika berbekal ketakwaan apa? Allah akan berikan at-taqid wan nusrah, bantuan dan pertolongan. Allah Subhanahu wa taala berfirman wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah oleh kalian sesungguhnya Allah itu bersama orang-orang yang bertakwa. Pitulung Allah teh sakapeung mah teu kaharti tapi kajadian. Contohna saha? Ibrahim. Nalika Nabi Ibrahim dialungkeun kanu seuneu, Nabi Ibrahim uningan eta seuneu bakal jadi tiis. Nalika dialungkeun we kana seuneu Nabi Ibrahim alaihissalam teh ngan Ibrahim ngadoa hasbunallah wa ni'mal wakil. Ceuk Allah kumaha? Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Ya seuneu jadi tiis salametkeun Ibrahim. Padahal didurukna teu lami, 3 poe 3 peuting didurukna teh. Kaluar cai tinu seuneu. Pan teu kahartos ku akal mah kajadian teu? Kajadian.
keluar leueut tuangan dina seuneu piraku Ibrahim rek puasa 3 poe 3 peuting diduruk teh panjalma mah pergi tuangan leueut keluar tuangan tinu seuneu ngantong naros gehu bala-bala teu apal tuangan naon teu apal eta mah da teu diterangkeun dina riwayatna cik tuangan naon teu apal teu apal da teu diterangkeun dina riwayatna. Nah ngan saur Allah teh keluar we tuangan tina seuneu teh pitulung Allah mah teu kaharti tapi kajadian. Contoh sanes nalika Allah maparinan ilham ka ibu Nabi Musa prak geura alungkeun budak teh ka walungan Nil. Walungan Nil teh arusna ka cida tarikna loba binatang buasna. Cek ukuran akal mah bakal ti kalebuk maut eta budak teh, tapi ukuran Allah mah beda belok ka pamandian garwa Firaun. Nyaeta akhirna naon nyaeta Siti Asia. Kana aku Siti Asia teh. Terus anjeunna nyarita ka Firaun, ieu budak tong dipaehannya. Mudah-mudahan ieu teh jadi qurratu ayun keur urang duaan. Firaun ketika itu menurut. Nah, lalu singkat cerita karena Nabi Musa ini masih bayi merah, maka tentu butuh ASI. Ayeuna mah Firaun teh muka lowongan ibu ASI. Maka perempuan satu Mesir mengantri untuk menyusui Nabi Musa. Kuno ieu alimen, kuno itu alimen, pas giliran ibu. Nah, Nabi Musa kersa nyusu. Cek Firaun, ieu budak urusnya ku anjeun. Ke dibere gaji per bulan. Geus kitu cicing di istana. Nu disusuan budak saha? Budakna. Nya digaji ku Firaun, nya cicing di istana. Ka eta pertolongan Allah ka hartos teu? Henteu, kajadian. Tah gitu. Sakapeung mah pitulung ti Allah teh teu kaharti tapi kajadian. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Kari masalahna naha urang jadi jalma nu pantes ditulungan teu ku Allah eta wungkul patarosana mah. Mata kisah Ibrahim nu diduruk 3 poe 3 peuting teh ditulungan ku Allah ku Nabi diringkes ku hiji kecap. Sederhana kecapna. Ta'arraf ilaihi pirraha ya'rifka bisyiddah. Prak anjeun gerak kenal ka pangeran anjeun nalika anjeun keur senang. Maka pangeran anjeun bakal kenal ka anjeun nalika anjeun keur susah. Jadi mun jalma deukeut ka Allah keur susah biasa. Nah biasa dari kasaha deui atuh. Tapi nalika urang keur sehat, karir keur luhur-luhurna, rezeki keur dibuka-bukakeunna ku Allah teh urang langkung taat ka Allah, tah eta kunci naha Allah keur sanulung Ibrahim. Tah ieu nu kedah ku urang manteskeun diri kana amal nu model kitu. Nah, nu kaopat an-najah minasyada'id wa rizqu minal halal. Allah bakal maparin nunamina rezeki keselamatan tina mang pirang-pirang kasulitan jeung jalan keluar sareng rezeki di arah nu teu disangka-sangka. Matak di dieu saur Allah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan mengadakan baginya jalan keluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan Allah akan memberikan rezeki dari arah yang tidak disangka-sangka. Urang canak contoh me gampang, me karaos ieu ayat teh. Dina tareh aya hiji panglima Islam nu namina Khalid bin Walid. Teu aya perang nu dipimpin ku Khalid iwati umat Islam bakal menang.
nalika Khalid bin Walid ngepung hiji benteng tos 4 bulan can tiasa keneh ditaklukeun eta benteng, tos 4 bulan tuangeun ti kawit jenderal dugikeun ka murang kalih anak buah ngan sakadar roti anu teuas. Nya Khalid teh lantaran tos lapar kacida dicanak roti teh kaluarkeun dina saku, neme oge badeang tigigireun aya anjing, dicapluk rotina ku anjing beretek lumpat eta anjing. Diudag moal ku Khalid. Diudag. Nah habet diudag sabab teu aya deui tuangeun iwal ti roti eta. Kucunanya tong teuingeun piraning roti lain tong teuingeun daweuh deui iwal ti eta. Diudag satakar kabek ku Khalid bin Walid, ih dasar anjing. Abus kanu liang blus we ka jero benteng. Harita nu namina Khalid bin Walid sujud syukur ka Allah, ieu jalan kaluar teh. Matak mantek tina eta kisah naon? Mantekna sakapeung mah rahmati Allah teh sok mangrupi musibah. Sekali deui. Sakapeung mah rahmati Allah teh sok mangrupi musibah. Musibah henteu roti Khalid bin Walid dicapluk ku anjing. Musibah. Keur mah eueuh deui dicapluk deui. Musibah eta teh. Tapi musibah eta rahmat sanes. Tah eta matak ulah sok goreng sangka ka Allah teh. Matak lamun urang husnudon ka Allah dina kaayaan keur senang babari itu. Tapi urang masih kene bisa husnudon ka Allah keur susah, sudah jatuh tertimpa motor deui sok bisa kene husnudon. Nah ieu tah. Matak Imam Sufyan Ats-Tsauri kantos sasauran ka urang sadayana, sakirana lamun anjeun apal hikmah satiap kodok kodar Allah nutumi baka anjeun, maka anjeun bakal cerik alatan goreng sangka ka pangeran. Nah ieu jalan kaluar nu diantos-antos teh akhirna diagengan weh liang eta teh blus we ka jero benteng, buka pantona ditaklukkeun ku umat Islam. Wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, sareng Allah baris maparin rezeki ti arah nu teu disangka-sangka. Taya sanesnya eta dina kitab Musnad Abu Dawud atau Yalisi diuningakeun aya hiji bapa gaduh murang kali 4. Opatanana dibagi harta rata. Sadayana sami teu dipilah-pilah ku kolotna, sami. Kahiji, kadua, katilu dipake usahanya jadi beruang eta mah. Nu kahiji, nu kadua, katilu teh jadi beruang tiluanana. Nya. Nah, anu kaopat bagian anjeunna dipake ngurus bapana nu gering-geringan. Gering wae bapana maot hartana beak. Lantaran tos nikah, tos rumah tangga wajib milari nafkah, turun kawalungan, bunuh diri lain rek lalau. Ngaralau cek pikiran jeung garentes hate pantesna keripuh teu boga duit kieu mah meunang lauk teh gede bari loba. Kumaha takdir Allah menang hiji leutik deui. Da jalma soleh bisa we husnudon ka Allah teh canak we uih eta lauk teh ka garwana. Bu, bapa mah teu lapar, sok teh eta lauk cenah asakan ku ibu we jeung barudak, bapa mah teu lapar. Kira-kira lamun ibu nu jadi garwana rek nyarita kumaha? Nguseup ti isuk-isuk jedur balik sore menang lauk hiji leutik deui. Nah da dasar istrina oge solehah ka dieu tuh pa urang asakan.
eta mah di naon dibersihan tos kitu teh dibedel we beuteung lauk teh dikaluarkeun aya 2 mutiara nu ageng eta istrina subhanallah Allahu akbar la ilaha illallah teras we kitu dikacarogena aya naon tinggal Pak subhanallah dical we da hadisna panjangnya urang ringkes we dical we eta teh harga ka toko emas hiji mutiara teh kumang peti-peti emas hargana hiji ku tukang toko emas dijual ka raja ari tukang dagang teh butuh bati atunya ditaikeun hargana leuwih mahal deui akhirna mah dipeser ku raja cek raja ieu mutiara endah teh can sabaraha endahna kajaba iwalti aya pasanganna sok ku kaula dibeuli pasanganna leuwih ti harga nu bieu ayeuna mah diical we ku nu gaduhna ka raja jadi berkah wa yarzuqu min haitsu la yahtasib ngan persepsi rezeki teh ari rezeki artos sanes kela ada sekali deui ari rezeki artos sanes ari rezeki mah sanes artos ngan di antara wujud rezeki aya nu mangrupi ari nu namina nu asin teh uyah sok sekali deui ari nu asin teh uyah can tangtos ngan di antara nu asin teh uyah sajabi uyah naon deui nu asin asin nah jadi nu ngaranna nu asin mah lain uyah ngan di antara nu asin aya uyah gitu. Nah jadi nalika orang pasian sehat rezeki sanes rezeki tiasa ngumpul jeung murangkali anak incu saboronoyot rezeki sanes rezeki matak mun ibu bapak tuang keur jeung rendang opor ayam tuang ulah sok mikiran hayang jeung asin nu aya we mam menikmat keur mah tuang jeung uyah kukulutus deui keur mah teu ngeunah deui teu meunang pahala atuh rugi. Nah ayat ieu seueur nu apal ayat ieu seueur nu ngartos ngan seeutik nu bisa ngajadikeun ayat ieu akidah dina kahirupan. Simkuring emut eta cariosan kitu teh ti almarhum pun guru Ustaz Sodikin nuju ngaos Ibnu Katsir kemis sauihna ngiring ngaos di Masjid Saidin Sukaleueur. Dinya anjeunna nyangem cenah ayat ieu teh loba nu apal loba nu ngarti ngan saeutik nu bisa ngajadikeun akidah. Antaki cenah beres pasantren na yakin bisa hirup. Diwalar ku simkuring ari ustad banci keneh tuang di dapur ustad abi teh. Tari kitu mah cenah beres. Ayat ieu seueur nu apal, seueur nu ngartos. Tapi ngan saeutik jalma nu bisa ngajadikeun ieu ayat akidah dina kahirupan. Matak ulah sok nguruskeun urusan Allah moal katanagaan capek awak teh. Nu kalima islahul a'mal, Allah akan membereskan amalan kita. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qaulan sadidan. Wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Wa qulu qaulan sadidan, dan ucapkanlah ucapan yang benar. Yuslih lakum a'malakum, maka Allah akan memperbaiki amalanmu. Dalam keterangan yang lain, aslih syirroka fa aslahallahu dhohroka, bereskan rahasiamu, maka Allah akan membereskan amalan dohirmu.
Dengan takwa Allah bereskan amalan kita. Dan yang keenam, ghufranud dzunub. Dosa-dosa kita akan diampuni, kata Allah, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Ia akan mengampuni dosa-dosa kalian. Berarti kesimpulanna kumaha? Kasimpulanna ari jalma takwa teh lain jalma nu teu boga dosa. Jalma takwa teh dosa nama aya, dosa nama loba ngan dihampura gitu. Matak cek Allah, la tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqo, poma aranjeun ulah rek ngarasa diri anjeun teh geus bersih. Satemenna Allah maha uninga saha nu geus takwa di antara aranjeun. Jadi salain Nabi, salaku manusia biasa, jalma takwa mah moal ngaku yen manehna teh geus takwa moal. Jalma soleh mah moal ngaku manehna soleh moal. Nah, da ngarumasakeun innal insana mahalul khoto'i wa nisyan. Eta masalahna. Wa yaghfir lakum dzunubakum. Jeung Allah bakal ngahampura dosa-dosa anjeun. Matak naha beres salat lamun urang ngimidamel maksiat dosa istighfar wajar henteu? Wajarnya da urang geus midamel dosa. Ari salat maksiat taat salat. Naha beres salat pi urang istighfar. Esok keureunya esok. Ari salat maksiat taat. Taat. Nah beres taat pi warang istighfar nya. Nah Allah mi warang istighfar beres salat ulang sok suudon Rasulullah pan husu salatna. Nah kenapa istighfar tadi Pak? Dalam sholat itu banyak gangguan. Saha nu ngaganggu apa? Setan. Anger we lo bang ngaganggu mah Rasulullah mah khusus sholatna. Anger we bare sholat istighfar. Ari setan sok ka masjid. Lain? Ya, matak abi jarang ka masjid oge kitu lah. Oh, eta mah alasan hoream we. Ngomong we hoream atuh. Siga nu menta rokok eta teh nyanya sa pemerintah ayeuna meniteng teuingeun sagala ditaikeun. Aduh itu ieu babaturan geus apa lah rek menta rokok mah ngomong we menta teu kudu ka ditu ka dieu ye tah ieu bah hikmahna kenapa disuruh istighfar. Sebab ada kalanya ketika sholat gangguan itu luar biasa. Gangguan itu luar biasa. Matak lamun sakapeung keur salat urang sok hilap rakaat, rakaat sabaraha? 3 4 ari salat karek sarakaat sok coba. Ari ragu 3 4 salat karek sarakaat. Coba. Geus kitu sujud sahwi na poho deui. Kinten-kinten mun kitu salat urang penteuna sabaraha? Ya. Mata kudu istighfar teh kitu leres tadi. Sakapeung bisi salat urang teu husu paji leres gitu. Nah, ada gangguan keur salat teh seueur. Lamun urang hayang istirahat dina capekna hirup alam dunya, 2 jawabanna. Hiji maot. Bede tuh. Moal cenah moal wakah heug atuh. Anu kadua naon? Salat. Matak cek Nabi, ya Bilal arihna bis sholat. Ya Bilal istirahatkeun kami dina capena alam dunia teh ku sholat. Tapi saking cintana jelema kana dunia keur sholat we nu di pikiran. Matak urang keur sholat beres sholat pi urang istighfar. Didinya
istighfar tos kitu sok teraskeun Allahumma anta salam tasbih panya urang teh tasbih teh kumaha supados rohatun bizikri urang teh istirahat ku zikir teh tenang zikirna subhanallah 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 tenang tarik napas heula teras gitu ulah dugikeun ka disingkat banaloh banaloh alhamdulillah dulillah buru teu puguh we 2 menit beres nah udah disingkat banaloh dulillah itu beres malaikat ya jelema sih kayak gitu nah gufranud dzunub ieu nu kadah ku urang disungkeun ka Allah da rumah saatu dosa teh seueur nu katujuh mahabbatullah kacinta Allah innallaha yuhibbul muttaqin mugi satemenna Allah mika cinta ka jalma-jalma anu takwa saha jalma nu takwa teh nu tadi lamun Allah geus cinta sakabeh dunya jeung geusina aya dina genggaman Allah dipasikeun ka eta jalma jeung kacinta Allah mah asli beda jeung kacinta jalma sakapeung aya bohongna da abi teh cinta mati ka salira teh bohong saroge garwana ngantunkeun naha ngilu maot henteu tuh ongkoh cinta sehidup semati carogena ngantunkeun aya istri nu hoyong dikubur hirup-hirup moal aya sakapeung kacinta jalma mah aya bohongna saca nikah dibonceng kanu sapeda ka daerah Cimaung teh rada nanya gitu bonceng anu sapeda capek henteu henteu padahal eta kesang lu atlet kesang teh pas belokan eta hoyong channel meser sabari ya hiji we da mah teu haus lain teu haus teu boga di duit kan 5.000 na singnya carita sabeda nu eta keneh jalan nu eta keneh nanyakna sakitu teu namahan tukang channel nu eta keneh rubah teu ayeuna rubah capek kan ngomong wae jadi salah pamajikan kan ngomong wae terus apal capek ngomong terus hayang channel siga budak we jajan wae tuh pan kitu nya jelema mah aya bohongna tapi kacinta Allah mah pasti aslina innallaha yuhibbul muttaqin wias eta wes pamengnya tamahan we nya waktuna pameng habis tos tunu nu kadalapan makbul innama yataqabbalallahu minal muttaqin jadi sakumna amal urang nalika urang jadi jalma takwa makbulan ditampi ku Allah mata pakuat pakait sareng mencit di Idul Adha saur Allah lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum darahnya dagingnya tidak akan sampai kepada Allah yang akan sampai itu adalah apa ketakwaan matak abdi mah kurbanna oge ku hayam nah pan nu penting mah takwa nah pan aya enak teh kitu nu ngamatwakeun teh kurban eueuh domah mah hayam we teu nanaon cenah nah dan nu penting mah takwa nah kusim guring diwalar pas diskusi teh ciri teu takwa teh kitu diparentah minimal doma ieu ku hayam innama yataqabbalallahu minal muttaqin nu kasalapan al-ikram wal i'jaz Allah bakal maparin penghormatan dan pemuliaan untuk kita inna akramakum
indallahi atqakum. Yang mulia di hadapan Allah itu yang paling takwa. Makanya dalam hadis Nabi riwayat Muslim dikatakan, innallaha la yanduru ila suwarikum wala ila amwalikum walakinnallaha yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak akan lihat kepada wajahmu, tidak pula kepada hartamu, tapi yang akan Allah lihat itu adalah hati dan amalanmu. Itu janji dari Allah. Makanya misalkan dia caritana bapak yang ngora deuinya lajang can gaduh garwa. Di pasihan pilihan Pak. Aya istri nu geulis, wanoja nu geulis kabina-bina ditempo teh pokona mata urui tagiwur we lah pokona mah geulis pisan. Tapi kafir pisan. Aya istri hidung pepereket. Ya, uninga hidung pepereket. Tapi solehna kabina-bina, rek milih mana? Enak tuh pilihan nu bieu. Milih nu geulis ngan kafir, milih anu sakitu we hidung pepereket solehna kabina-bina. Eta teh patarosan ka punggur nuju kelas 2 mualimin ku pun guru sajae nu bisa ngajawab menang istirahat. Baheula mah kitu hayang istirahat we kudu ngajawab. Patarosan kitu sok rek milih mana? Eta ningal rarai-rarencangan dengan terpaksa kitu katingal rarai. Abi mah usah kahajeun mending milih awewe anu hidung pepereket tapi iman hade. Tepe hampir sami terakhir. Abi sad, naon jawabanna ki? Jawabanna mending milih nu geulis, bae kafir oge. Nah, karih diislamkeun. Dari beungeut mah permanen Ustaz. Hari tahu istirahat. Gitu we. Ngalatih mantek biasana eta teh ujian mantek teh gitu we anjeunna mah ngalatih mantek teh. Nah, tuh sadari rarai mah permanen tuh mending nu geulis kafir diislamkeun, nya geulis nya Islam. Ieu mah bener tamah Ustaz. Iman nama dah nyari wajah mah permanen. Istirahat kelas. Aya we tampun guru patarosan-patarosana. Kanggo di pasanen pan diajarkeun mantek Pak. Ngalatih daya nalar. Jadi lamun aya masalah sakumaha cara meresanna. Dilatih sedemikian rupa logika teh. Karaos teh nalika meresan aya jalmi nu leungit artos wae. Karaos pengajaran mantek ti anjeunna. Ieu ital 100.000 sablok bumi teh 100.000. Tak gujrud leungit ku tuyul. Harita diheureuyan ku tuyul nya ku tuyul tapi sacan kadinya jawabnya ari tuyul kumaha ganti pampersna. Ulang we. Jempe we. Terus kumaha nu kadua? Kela nu kahiji mah hese teh ngajawabna. Nu kadua ATM ti Buah Batu nepi ka Ciwasa teh aya kana 20-na. Da can kungsi leungit ka caritakeun eueuh salamar ku tuyul. Dijawab kumaha heuh pan pohon nomor pin beres bubar we. Nya tuh kumaha leungit we 100.000 terus we beres. Nah, nya teu da meuni dikaitkeun jeung nu lain-lain. Nya pohon nomor pin sigan mah beres bubar. Bubar harita keneh. Jadi inna akramakum indallahi atqakum. Kamuliaan ku Allah bakal dipasihkeun. Matak naha istri Nabi Ibrahim disebutna Hajar. Ngoha ageung. Ari Hajar teh nyaeta hiji istri turunan negroid, orang negro ditikah ku Ibrahim. Ieu teh Hajaro teh urang teh sangkan hijrah pola pikir lain ngan sakadar fisik nu ditempo teh tetapi iman nu langkung utama.
baik kasep oge baik geulis oge. Nu ka-10 al-basyarah, kabar gembira, lahumul busyra fil hayati dunya wal akhirah. Pikeun maranehna kagumbiraan di kehidupan dunia sareng akhirat, di mana la khaufun alaihim walahum yahzanun. Eta janji Allah. Nuka 11 an-najah minan nar, urang salamet tina seuneu neraka. Saur Allah summa nunajil ladina taqau, kemudian kami selamatkan orang-orang yang bertakwa. Nah neraka mah moal kabayang ngerina. Nu siksaan nu pangenteng-entengna teh pikeun Abu Thalib nyaeta kumaha, nyaeta mangrupi naon, manganggo siga sapatu dianggo otakna nu ngagolotrok. Eta siksaan nu pangenteng. Matak nu hebat mah barudak kiwari make baju hideung tulisan go to hell, menuju ke neraka. Wah, gagah eta mah. Ditanya kadi geura hade euy kaosna, wah huru ieu mah cenah huruyan we ieu mah. Lain hade eta tulisan go to hell, menuju ke neraka. Da kabayangna ku di dinya mah neraka teh ciga cai panas Garut ngeunah kana awak. Teu pikeun ka aya bacaan go to hell. Nah, setan wae teu wani. Summa nunajil ladina taqwa. Kumaha ulah boga cita-cita bae ka neraka sapoe oge entong. Nah moal kuat keun we cina setan nu ka neraka. 12 al-khulud fil jannah, nu terakhir kekal abadi di surga. Wasari'u ila magfiratim min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kalian mencari ampunan dari Tuhan kalian, dan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Mun surga luasna siga luas langit jeung bumi, neraka belah mana? Panayanya sok mun surga saluas langit jeung bumi, neraka belah mana? Atuh bayakeun ku surga. Gampang atuh. Mun ayeuna peuting berang belah mana? Mun ayeuna berang peuting tah kitukeun we anu naros kitu. Eta sadayana uiddat lil muttaqin. Disayogikeun pikeun jalma-jalma anu takwa. Kumargi kitu jelaslah bagi kita kenapa takwa jadi khairoz zadi, sebaik-baiknya bekal. Ternyata 12 jawaban inilah yang menjadi jawabannya. Ibu bapak rahimakumullah, barangkali itu saja dulu kajian kita pada kesempatan kali ini perihal tafsir mufradat, yaitu lafaz takwa. Mudah-mudahan bisa menjadi tazkirah, penyemangat bagi kita semua. Yang benar dari Allah, adapun yang salah itu dari saya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.